Nyoblos calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil Garwana tur anakna duaan sungkem menta restu tur doa ke Indung Sarta Mitoha di mana di lalawak Cigadung Kota Bandung. Sejalan itu calon gubernur Jawa Barat nomor tilu Sudrajat nyoblos di TPS di lalawak Hegar Manah Kota Bandung. Tina opat pasangan Cagub jeng Cawagub Jawa Barat ukur Sudrajat tur Ridwan Kamil nyoblos di Kota Bandung. Sama mimiang ke TPS keur nyoblos calon gubernur Jawa Barat nomor urut hiji Ridwan Kamil Garwana turta anakna duaan sungkem mentarestu turta doa ka indung jeung mitohana di imahna di lalawak Cigadung Kecamatan Cibeuning Kaler Kota Bandung. Kecelat cimata mapaisan prak-prakan sungkeman nalika Ridwan Kamil nyium suku indungna cucu Sukaesih keur menta pidua ti kolotna. Antukna Indung Kang Emil ngaduakeun anakna sangkan punjul dina prak-prakan Pilgub Jawa Barat 2018. Dianti ngaduakeun budakna Kang Emil nembrakeun, Indungna miharep dirina ulah tepi ka sombong upama kapeto minangka pamimpin Jawa Barat, turta ngamangpaatkeun kalungguhanana minangka ibadah keur nyangking ridho Allah. Sekarang hanya berserah diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimanapun takdirnya, saya akan ikhlas menerima dan serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah mengabulkan, kami berharap takdir yang terbaik. Ridwan Kamil nyoblos di TPS 21 di Gedengan Imahna di lalawak Cigadung, Kecamatan Cibeuning Kaler, Kota Bandung. Calon Gubernur Jawa Barat nomor urut hiji nyoblos babarengan jeung Garwana Atalia, katut anakna duaan. Ridwan Kamil ngaku optimis bakal punjul dina Pilgub Jawa Barat utamana di Kota Bandung. Tapi naon wae ge hasilna, Kang Emil anu papasangan jeung Uu Ruzanul Ulum kedah janji bakal nampa kalawan jembar mana. Emil miharep sakumna pendukungna tetap tenang turta kondusif nampa hasil pemilihan Pilkada Jawa Barat 2018. Sajroning kitu calon gubernur nomor urut tilu Sudrajat nyoblos di TPS di lalawak Hegar Manah Kota Bandung di Sabudeureun Imahna. Sudrajat anu diaping ku Garwana lempang ka TPS 27 jam 8 isuk-isuk. Dina prak-prakan Pilkada ayeuna, Sudrajat miharep sing saha wae ge pamimpin Jawa Barat jaga bisa masrahkeun pangladen anu panghadena pikeun sakumna masyarakat di sakuliah Jawa Barat. Insya Allah masyarakat Jawa Barat akan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memilih pemimpin yang terbaik. Amin. Tina jumlah opat pasangan calon gubernur jeng calon wakil gubernur Jawa Barat ukur Ridwan Kamil jeng Sudrajat anu nyoblos di Kota Bandung luyu kana alamat panganjerkanana. Ari calon sejena nyoblos di luarin Kota Bandung. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.